Sebelum kalian nonton video ini, pastikan kalian sudah subscribe ya guys, karena subscribe itu gratis. Selamat menonton, enjoy! Yuk hayu urang gogonjakan. Heureuy Bandung siap nyarengan. Bener, ya bener. Carita asli ti Priangan, hiburan eak-eakan, tong hilap di lalajoan. Yuk di lalajoan yuk. Cenah mah kudu diajar nyanyi ngahaleuang cing bisa moalnya. Duh bebende bebende anu ayeuna naon be deui loba pisan pamenta. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenal teh Lia? Diajar maca tuh, manya diajar nganjuk. Ngajar maca ngahaluang. Apa nih mah lagu? Duh bebende bebende anu ayeuna. Nah, dek kilo jeung Kang Yana nya. Dek jadi bintang umatnya, bintang umat. Gitu anu nyanyi-nyanyi teh nya. Bintang tamu. Heeh, tah eta. Yeuh, si Kang Yana teh ayeuna teh keur loba job. Ngayekeun teh bener. Sok buru-buru diajar nyanyi deui buru. Ah, kebawaan atuh ku Mang Yana. Bebende. Ngeunaheun laguna. Meni alus kitu laguna teh. Pan bebende anu ayeuna loba pisan pamentana. Jeung tara mere duit bebendena. Ah, lieur ayeuna. Bener. Terus ke nyanyina sok apakeun meh alus. Duh bebende bebende anu ayeuna. Loba pisan pamentana. Terus nyanyi terus. Itu nulisna kumaha atuh da teu kahapal. Apa tingali heula. Cing nya mun ceuk urang mere tulisan ka batur teh tah ngapalkeun teh cing anu kaharti atuh lain mah o siga huruf G. E jiga huruf A tibalik. Bisa nulis teh teh si jelema teh nya. Astagfirullahaladzim. Si Kang Yana teh doakeun nya keur loba job. Nya didoakeun atuh Mang Yana mah. Heeh, pan kan sok bager ka urang teh sok mere duit, mau dicukur sok gratis. Heeh. Cek saha? Bener. Kata engke mah urang diajar paduan suara heeh. Nya, paduan suara siga rek Agustusan wae, paduan suara. Naon suara? Nyanyi we sorangan-sorangan atuh. Keur loba job si Kang Yana teh. Kami ge ka bunda mere duit 100.000. Nah, ka bunda mere teh. Ka urang mah teu main mah tara mere duit. Cek buru nyanyi deui nu alus, nyanyina tong kitu karep. Buru. Teu kaharti tulisanana eta teu kaharti kumaha. Tadi nyanyi naon, tadi nyanyi naon? Tadi bebende bebende anu ayeuna. Tuh. Loba pisan pamentana. Oh benar. Terus naon deui? Cek ka ditu heula sakedeung nya. Nuhun nya. Heeh nya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jual nuhun wae sih nulis teh. Astagfirullahaladzim, aduh eta. Nah, urang dua siki aja beak. Ayo urang deuk kana dasar sia borongok betokok. Aduh, aduh, aduh. Ayo urang gogonjakan. Heureuy Bandung siap nyarengan. Tah kieu. Urut-urutan barang dahar sugan darek bare-beres datara lamun teu ku urang ke di ku urang teh mah. Teu cara marilu diukna, teu cara marilu caricingna. Cing atuh wadah-wadah beresan. HP cul teu cara hayangna. Lagu rusak mah. Ma, ma, HP rusak, ma. Eta jororokna minta ampun. Aing ieu sepatu rusak pola di mana keneh wae. Astagfirullahaladzim, Gusti. Aduh, tuh, yuk, udah urutna teh cul balalata kieu. Ampun, teh. Ah, bersih enak mah. Amun aya anu diuk teh meureunnan ngeunaheun. Moal pabalatak teuing. Ya, keur naon eh? Katingalina keur naon nanya deui beres ieu tingali babalatak. Atunya nanya we gitu mah nang ngilu gogoleran sakedeung. Nya goler we banyak dipanggolerkeun. Sok olok pisan kalakuan teh. Datang-datang milu gogoler. Dasar si Astahiam sia. Oh, aing ikhlas capek geuning aduh. Beberes teh. Nyen kieu teh aya gunana oge nya. Ten. Mangga. Eta keur naon ngagoler? Uing Diruniis ah. Di dieu. Bun. Hah? Naon ya teh ka dieu tuh lah nih. Iya, panas di ditu teh nangan nu tiis atuh lah meuni. Aing nih. Heeh, bener. Datang-datang ka dieu nu milu ngagoler nu rek nanarahaon atuh. Sugan batur hayang istirahat di dieu ngingelu we. Ih, teh budak teh di ditu teh hayang niis ka dieu ngeunaheun di teh Ciliam mah tiis tempatna. Ci atuh menta nginum lah bunda teh pangieunkeun cai lah. Hayang tiis mah asup kana kulkas. Capek meuni nanya jadinya aduh. Lain geus di mana ai bunda? Eta geus ngala daun pek teh eueuhan. Hah? Ngala daun. Keur naon atuh? Eta jang mepes pada. Hayang kopi mah bener. Mental kan eueuh nanaon. Iya, ane di dieu ngeunah tiis nya. Heeh, bunda. Oh, atuh. Eta naon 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 nu aya? Nu panas nu tiis kopi. Anu panas. Eta mah anu nya. Oh, teuing pika sebelum pisan. Lieur. Oh, hese matanya sok kesubuhan heuh. Lain bun euy urang mah lieur euy lieur heeh kitu. Kedengaran ge lalaki nya bun nya. Oh, sugan urang mah moal kajadian kieu. Amin. Kumaha kitu. Heuh bun nih. Pan tadina Mang Yana teh boga babaturan teh ngan saukur babaturan we biasa nya urang teh. Terus kumaha? Wah wawuh kitu nya. Kayak beki di beki dieu da ngaranna lalaki atuh bun. Nya wajar eta mah biasa da di mana-mana ge atuh. Urang teh sieun ku pamajikan disebut kurang ajar tungtungna tuh. Moal moal si teh mah da bager jelemana tarana naon. Urang teh jadi kan teh jadi heuh bun urang teh jadi ingat teh euy ka awewe. Mana cai teh? Ieu. Aduh, kopi kembali lah ciherang ge. Meuni haus pisan ieu teh. Jadi tungtungna teh aduh. Meuni seger ieu ya. Urang teh euy bun. Meuni seger teh bener. Ya rek teh seger kumaha atuh da bunda seger urang mah teu seger boro-boro seger. Ah, seger-seger we atuh naon hesena atuh. Terus ayeuna kumaha? Pang-pang naon? Ngajak kawin aing. Nah, ngomong deui. Aing ngomong deui. Aing teu baik. Yuk hayu urang gogonjakan. Ayo ayo Heureuy Bandung siap nyarengan. Ah bener, ya bener. Carita asli ti Priangan, hiburan eak-eakan tong hilap di lalajoan. Yuk di lalajoan, yuk babarengan, yuk di lalajoan. Teu niat nyinggung sasaha omat ulah parasea. Tong hilap. Subscribe, di subscribe, di like, di like, oh, di komen atuh. Teh hilap lonceng lonceng na teh. Hayu ah urang lalajo yuk. Yuk.